Pang nikmatna mun hudang namangsa carangcang tihang. Dirikdik init ka cai, gejebur mandi di sumur, rasa tunuh geus eueuh, disipuh ku salat subuh. Carangcang tihang geus ilang, laun-laun rebun-rebun, kelepus udut sabatang, udut pamere teu nu mayar hutang, suruput cikopi hideung, kopi pamere ti Neng Iteung. Duh, Neng Iteung, ieu kopi geus ditinyuh, ditinyuhna ku Bang Balu, dikocekeun make tuur. Duh Iteung, akang kagiwur ningali Iteung direbut batur.